Deh deka bijil sakola geus bararingung kudu gawe apa kuliah apa kumaha nya. Bingung aing lah. Hirup. Ya. Urang ti baheula boga bakat ti leutik keneh tepi ka ayeuna urang bisa keneh. Bakat-bakat naon? Bakat ngamanian budak. Ih, masalah kos kitu mah aing boga bakat mah. Bakat aman. Bakat nyieun comro urang ge. Astaga, Kitu umur hiji-hiji. nyieun comro ini urang ge bisa Umur nyieun hiji-hiji, comro umur mah, hiji-hiji. atuh, Nah, urang ge nyieun ampun. bakat kos kitu teh. Iya, Kalem urang atuh. bisakeun ye. Nya cara tutorial cara ngamanian budak. Aya Aya ya. urang ge aya, Pak. Heeh, iya. Kan Pokokna nyieun mah ieu. comro aya urang ge. Heeh, dengekeun nya nya. Hiji. Dengekeun ku aing. Sadiakeun cai, Ember, sabun, parut, sampo, peso, kahiji buka baju budak, make peso, guyur. Terus diparut. Goblok manusianya diparut budak. Pan urang ngacomro, nya diparut dah. Budak, budak men paeh diparut kumaha nya da kiripik. Budak diparut pan urang ngacomro, maneh-maneh urang-urang. Heuh, pan urang heula pan ngomongna. Eh, lanjutkeun lah, Sekali, lanjutkeun. sok lah sekali hewang atuh udah ulah ego ting euy. Heuh. Guyur, Terus dicitak, disabunan, eusian oncom tah. sen oncom. Eusian oncom pan aing nyieun comro. Mun jadi oncoman budak. Comro aing mah. Nah, kan urang ngomong heula. Ya, sok, Urang ah. heula deh. Pokokna mah eusian oncom. Make sampo. Terus digoreng. Allahu Akbar, tes digoreng deui nya budak digoreng aing mah. Ngeunah wae aya. Ayeuna mah naon teh? Bayi crispy. Baik crispy dan chicken. Goreng wae. Emang ayahnya? Mau aing ngedaker nyieun comro ieu mah teruskeun we. Astagfirullah. Cieknya Pan naon? ieu tutorialnya. Heeh, sok atuh. Heeh, sok. Bersihkeun, Tuuskeun, anukan, terus di piringan. pempesan. Make saos. Anjing. Jadi si pempes teh disaosan gitu tah. Terus dibarut, Dipurak weh. sarekeun, Heuh, dipurak weh. Dipurak weh. Mana budak dipurak astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, aku cenah tutorial. Aing mere gawe teh. Balik ah, balik. So, Hiji buka baju orok. Make peso. Goblok manusia teh, umpang kuat lain sia. Goblok manusia teh, umpang kuat lain sia. Ember, Sabun, parut, sampo, peso. Kahiji buka budak. Buka budak baju.